Viral di media sosial Lampah Tembatut, salah seorang pemuda anu micen runtah ke handapan sesak walungan Cikundul Cianjur nalika lelampahan muru ke Puncak Bogor. Andukna pihak Dinas Lingkungan Kebersihan ngedeg-deg ke imah pelaku turta mere pepeling. Tah ieu rekaman video amatir warga nalika nembongkeun lampah teu matut pelaku anu micen runtah ka handapeun sasak dina walungan Cikundul di Kecamatan Cipanas Cianjur anu kiwari viral dina media sosial. Eta aksi teh teu kahaja karekam ku nu tumpak mobil di tukangeunana anu keur ngarekam macet patalimarga di Cianjur Puncak. Kabejakeun pelaku mangrupa wisatawan anu keur pakansi muru ka Puncak Bogor. Setutas katoyan tempat matuna, pihak Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Cianjur ngadeg-deg ka imah pelaku turta mepelinganana sacara lisan. Pelaku ngaku kana laku lampahna turta mentahampura ka balarea bari muasa kali-kali deui. Sekretaris Dinas Lingkungan Hidup Iwan Karya dinembrakeun, pihakna teu nimbanan sanksi tambahan sejenak cukup sanksi sosial ku viralna aksi eta pelaku. Pelaku geus nyieun rekaman video mentahampura oge. Pikeun nyinglar hal sarupa, pihak Dinas Lingkungan Hidup bakal nibaran sanksi leuwih tandes luyu kana Perda nomor 6 tahun 2021 ngeunaan angkutan umum atawa barang dipahing micen runtah sagawaya atawa micen kaluar tina kendaraan atawa denda Rp500.000. Pemuda yang lagi liburan kebetulan terkena macet di jalur puncak daerah Cikundul itu, kebetulan dia tuh membeli makanan dan memang makanan itu tumpah ke joknya, sementara dia dengan respect mungkin membuang ke sana. Alhamdulillah dengan adanya dia permohonan maaf justru itu sangat baik karena dia sudah menyadari bahwa pembuatan itu tidak boleh dilakukan dan sudah terpuji dan dia tidak akan mengulangi lagi. Pihak nage ngageing kan utarumpa kendaraan kudu nyiagakeun tempat runtah di jero mobil. Lianti kitu Dinas Lingkungan Hidup Cianjur ge bogara rancang bakal ngajadikeun si pelaku anu micen runtah kahandapeun sasak Cikundul salaku duta kabersihan di Cianjur pikeun leuwih nyadarkeun kana kabersihan lingkungan. Heri Setiawan, Bandung TV. Pemirsa, warta anu memang rupi informasi pamungkas dina pidangan tangarepa Sundan dinten ieu aya saur ti sepuh urang ulah ngeluh keripu ulah ngaraja keur bagja ripu ujian bagja titipan mugia jantan nyepanan kanggo urang sadaya ngawakanan is pangampih tangarepa Sundan cim guring pun dari firman seja amit mungkur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.